Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka 40. Batara Surya keur meujehna moreret. Panas nom toreng mata katurelengan ditinggalian asating rariak. Manuk hilang bisada gelak-gelik bari kakalayangan di awang-awang majar kenteh keur nangtang hujan. Angin ngakelebug nyapukeun ka kebua turaes menimpa leger patema lanjeung pada baturna. Dibarung ku suara manuk ungkut-ungkut si janu keur ngalokan. Panasna Batara Surya harita ngagambarkeun panasna hate saurang lalaki tengah tu. Nukeur leumpang dituturkeun ku tilu urang lalaki nyaroren bedong. Si horeng si mana horeng lalaki tengah tubuh tetayalian pasasmita. Diiringkeun ku anak buahna opatan. Numaksud jeung tujuan pasasmita tayalian hayang ngalaksanakeun itikadna. Nganiaya Mang Darta nu dianggap musuh satru kabuyutan. Dianggap jelema dolim. Padahal Mang Darta mah teu tuah teu dosa. Boro-boro boga itikad jahat kasebut ngahianatan diri batur. Ngambak getara ari lain ka jalma nu teu beunang disabaran atawa ka jelema nu rek hianat ka dirina. Pasasmita gede hate gilig pikir bari ceuk pangrasana bakal aya jaya. Sabab boga andalan hiji parabot pusaka ti guruna katelah aki komen. Jadi ku dasar boga parabot eta. Para harita teh pasasmita gede hate. Dianggap hiji parabot ampuh sedang numere nama tadi ge pacundang tina jojoh patutungalan jeung aki jatna. Sanggeus nepi ka hiji tempat muhara-haraeun jauh ka ditu jauh ka dieu. Sasmita ngarandeg tuluy rarat reret ka sisi ka gigir. Ret kalebak katingali jalan anu disorang. Anu teh kabeulah wetan katingali pasawahan. Meni mayak pakeur meujeuhna gede pare. Renghap pasasmita narik napas panjang kalawan nyarita. Kumaha balukar rangke kaharep antara dewek jeung aki komeje. Kana pasti euy bakal pegatna hubungan gara-gara tinu jadi boba dewek. Teu pupu-pupu hayo ngadon ngayonan aki komed. Sedang aki komed nya hinakeur ka dewek malah make ngawaris barang pusaka sagala. Kahayang dewek mah nu jadi bapa, nu jadi kolot cicing we tong milu usilan kana urusan nu jadi anak bari noge. Ieu mah kumaha batan milu nyeri perkara incu sadua-dua jeung minantu korban kadoliman Sidarta. Kalanyang ka dewek pitenah kaduhung aing make ngajedog dina jadi kolot nyana-nyana pikeun maka jeung nyawa we dinu sejen. Sasmita ngadonyalahkeun nu jadi kolot sorangan malah kolot ngomongan teh dianggap salah dianggap goreng. Da kitu jalma nu keur kalimpudan ku hawa nafsu. Atuh ceuk paribasana tunggul dirarut catang dirumpat. Nafsu ngakedur awa-awa amarah teu kawadahanna. Sok sanajan dibere pepeling dianggap anu ngepelingan teh cenah rewel model harita. Sasmita dibejaan kunu jadi kolot dianggap na teh kolot teh dianggap na teh goreng. Tong dipake bingung-bingung bae perkara abah tong sieun jadi pegat hubungan atuh jeung aki komed. Pajak naon ge mah abah nepungan ka aki komed kalawan sanduk-sanduk. Pirang kusugan aki komed eueuh tinimangan mah ka abah. Perkara caritana-caritana kitu kumaha abah we. Sabab abah geus cukup pangalaman. Sanajan bari ngabohong teh naon demi kasalamet mantu bae. Demi manyangkeun hubungan abah jeung aki komed. Si Bopeng ngabawadian kana jadi pimpinan. Bener euy. Iraha-iraha dewek rek nepungan aki komed. Piraku sugan aki komed eueuh tinimangan ka diri dewek. Atawa dewek rek bisa kombet daun geunjing nu jadi bapa. Ongkohan dewek mah teu nitah nu jadi bapa kudu patelak jeung aki komed. Eta mah niat bapa dewek we, bari bapa dewek atas sasar salah sangka majarkeun aki komed mangaruhan teu bener ka dewek. Sasmita narima kana caritaan si Bopeng malah dianggap bener. Anak buahna nyarita kitu teh teu dipikirkeun balukarna lamun geus tepung jeung aki komed. Naha baris diaku deui muridna atawa henteu? Naha baris ditolak anu ngajadikeun karugian keur dirina sorangan? Jauh kene euy pada bukan si wolak sandala. Pokna dinanyakeun panganyerkan Mang Darta. Nya ti dieu mah ya we sajam deui mah. Bah.
Oke, nek geuning. Yo atuh urang ngareuy deui euy. Sugan ge diri tu aya warung urang ngaropi heula. Di mana ge saya warung urang ngaropi? Wah, karena mah nama tanaga. Ulah ribuh teuing lalung setuing urang teh. Mangabah? Sasmita ini teh dituturkeun ku anak buahna opatan. Sanggeus beak nyorang pudunan breh aya warungan hiji-hijina. Kabeneran aya sababaraha urang lalaki keur ngaropi bari sabagian aya nu bari ngobrol. Barang tepi ka warung nu keur ngopi teh pada ngarewet kabeh ka Sasmita, malah aya nu gancang init siga anu sieuneun atawa nyurigakeun ka Sasmita. Ongkohan Sasmita beda dina cingisna, siga jelema jahat. Pok Sasmita minta cai kopi 5 gelas ka nu boga warung, bari ngarongkong goreng cau, celebak di dahar kitu de anak buahna pada nyarokot hiji sewang. Kuring mah lapar bah, hayang dahar bah. Si Bopeng nyebutkeun lapar. Nah, tu siarin bak-bak wayang dahar mah. Mau dicarek dia. Soalnya tu mah kumaha beuteung sia we deuleuh. Tong boroning sia sanajan batur ge. Pekek barang hakan mah. Nah, kudu dihuapan ku aing ge kitu. Ih, lain kudu dihuapan kira-kira na di awah aya duitna. Siapa kawas teu apal wae ka dewe sia. Gampang perkara duit mah nu penting menta heula kejo ka boga warung. Ongkohan duit mah tara kongkorongok dulunya, nyemangnya. Sasmita seuri bari ngareret ka saurang lalaki nu geus rada kolot anu boga warung teh. Laras ujang bade taruang kitu. Tanya nu boga warung. Nya cing, pangalaskeun dibalas. Ari eta dina banci abdi naon mang? Sasmita cengkat mukakeun tutup panci. Angeun lodeh ieu teh jang. Pake cabe deu. Kandanan we nganggo mah da jenengan ge angeun lodeh atuh ujang. Tema nu boga warung bari ngaladangan sangu 5 piring. Dikuah ku angin lodeh, celebak-celebak Sasmita jeung anak buahna dalahar. Da puguh ini ti imah can aya nu dahar pisan atuh ditingali teh meuni bangun nu paronyo naker. Nepi ka taramah deui. Rengse dahar celebak kana cau. Beak hiji sewang paramin malah aya nu dua. Malah Sasmita mah ngadaharna ge cau beak tilu siki, cau amon lumut paradang. Reuleu-reuleu Sasmita teurab. Manis ada sora dauma jalu, geus ngaropi, cau kelepus udud, bangun narima teu naker. Kira-kira saja mereureuhna tas dahar, Sasmita ngajakan ini deui ka anak buahna. Atuh opatanana tingkuniang narangtung ku siwal Sasmita modok duit tina pesak kampret. Damang duitna. Sasmita nunda duit satalena tina boga warung ngahuleng. Pok nyarita bari teu weleh adab. Aduh kilang keneh satalena mah ujang. Sabara gitu. Sasmita mureleng kana beungeut nu boga warung. Mumun sin mah we etang ku nyalira. Tuangna ge dua alas sewang ujang teu acan cai kopi 5 gelas. Teu acan cau 8 siki kurupuk 7 sumur. Nu boga warung sanguna teh anu didahar ku Sasmita jeung ku anak buahna. Lain ditataan itung nu bener sabaraeun. Sadayana mah jajan 5 talen ujang. Tema nu boga warung. Geuning enteng teu dua perak-perak acan. Ieu tamana ieu. Sasmita nyebut bedog anu si Bopeng sarta digolerkeun hareupeun nu boga warung. Aduh puguh we nu boga warung reuwas. Beungeutna meuni pias taksiran ngarasa sieun dumeh digoleran bedog. Tong darawatan kaya. Rek ditakolkeun kana terang kuring takolkeun. Lamun teu dae ku kuring ditakolkeun kana terang anjeun. Pokna bari suraseuri. Sawios. Nu boga warung meuni ngaleper. Labareun keni ari ku hirup mah euy. Disangka ku dewek butuhkeun ku bedog. Nu mata kali tukang dagang ulah sok nekuk teuing si harga teh. Saumumna we ngahargakeun dagangan mah. Ulah sakebungna sorangan. Di sini ngangkeun ka jelema samodaya kuring. Kumaha ditarima panamahna ku seukeut bedog, Lur? Hah? Sasmita seuri bari nyantongkeun congok bedog kana palebah beuheung nu boga warung. Atuh disantongan congok bedog komo nu boga warung meuni rerempodan malah mundur para mitra. Leos Sasmita harita jeung anak buahna ngalaleos. Samalah si Bopeng mah bari nyokot deui goreng tahu am dihuapkeun bari leumpang teh. Ari Sasmita para mitra sadaya. Harita teh bari ngaleos ti warung rek ngadon nyamer loket. Nukir ngopi tina pesakna puguh we nu disamer loketan nafsu sirilik bari ngudag bari ngagegero. Pak, naon atuh teh? Kadieu geulot kuring eta mah? Eh, teu puguhnya.
Pokna bari nyirili kereg sasmita ngaradeg nungungan anu nyarusul sarta nyarita. Yeuh rawadan. Sasmita ngasongkeun loket kulingin kenca ka tukang barang rek dicokot ku nu boga ujug-ujug beletak. Peureup Sasmita nu katuhu dipepeuhkeun ka tukang keuna kana tarang. Atuh puguh we nu boga loket reuwas malah ngadang heula. Karasa nyeri mangkaning Sasmita make batu ali aya tilu siki ngajaran weuh. Dina curuk dina jari-jarina para wargi sadaya. Adina ramona jeung puguh we batu ali ngajaran weuhna ramo tilu siki atuh anu ditinggalkeun kana tarang. Leuh sugana wata PN. Sirwa tatangnya watak PN jenuh para mitra ngaso hula ngaso ngaso. Para mitra kaum dang. Waktu harita nubuka loket keur ngadang heungap. Atuh puguh para wargi Sasmitamu terkeun awak bari suku sabeulah diangkat. Kilak cabron. Atuh suku tekena kena dada dayagdag nubuka loket ngadayagdag. Suku disepak, daek tidae, tului tibebut nang kerak bengkang. Nanaonan silaing desa kunyang, kawas bolon wesia, make lalang karakan dina tanah sia kunyang. Tak tage, ari jadi bolon, ula sok wadi wadi ngarbutakan nunggis digegel kusinga, sia panair geus kitu rekuma sia kunyang. Sasmita meni asa suka babara katakan bari terus ngebeng beos tengareret deiku sabelah mata. Nyaan Sasmita teu kapalang gejul kalakuan kawas cilmanu sinting. Nyatas dahar jeung anak buahna bari mayar ukur satalen. Nyanya merloket batur nukir ngopi malah nubogana ngadong di tengah. Atu nukir di warung teh ting polohok saurangnya uweh anwani ngalawan manglawankeun. Da puguh katingalina ku sarerea kayan Sasmita. Jeung anak buahna si Gagararang matak pikasieun. Komo ningali tangtungan si Bopeng mah, jangkung gede jaba bewosan, palebah pipina belah hati kenca, kiwan si Gatapak Bedong, kebat lumampas Sasmita jeung anak buahna nu maksud jeung tujuan rek ngajorag Mang Darta, nu geus jadi niat ti tadina, boga itikad rek maragat kenyawana. Teu kacaturkeun di jalana Sasmita jeung anak buahna nu opatan geus tepi ka hiji pilemuran nu disebut Pasir Cilintung. Ti kajauhan kene geus katingali aya sababara suhunan imah. Sora hayam jago kadenge kongkorong, doma ting berele malah kadenge sora nunutu dina lisung. Reg Sasmita ngarandeg sarta nanyakeun ka Santala. Kumaha euy? Naon teh, Bah? Jauh kene gogobrog si Darta teh sadala. Pokna bari bangun teh sabar hayang geura-geura tepung. Tuih-tuih mah si Darta mah Bah, gigireunana eta tangka kalapa dua. Tuh dua tangka tuh. Tema Santala tutunjuk. Waya pangletan manuk. Mohon tah eta pangletan manuk. Nah. Aya gitu kira-kira si urak mah. Katuing nyaho tuh datangan Bah. Lamun eueuh tanyakeun ka tatangana. Tema Santala. Yo urang datangan. Suka nyampa kaya si wolak bau hayamna. Lamun ayah galusur ku tiruan. Teni beresan sama ku dewek di tempat usuni. Mane ma cicing di dia tungguan si Sandara. Nyakurin ah. Tak ngaraguan di dia Bah. Tema Santala telu banu dipikir dari harita terus bae tinggara di. Rek ngajug juga hiji imah panuduhan Santala. Bari harita waktu geus ngagayuh kawanci asar. Sanggeus tepi kamburuan. Imah reg arireun. Sasmita rarat reret kakenca kakatuhu tului mencerong kana panton nutu. Pok nyarita ka anak buahna rada haharewosan. Nah, meni asa jararam pelinggi oi. Palang siang kerare berne oi. Yang nyawa itu kegeroba bisa eker di jero. Si Bopeng nitah ngegegero. Atu pok Sasmita ngegegero menitarik setengah awong-awongan. Darta! Darta! Keluar siya montong heko kue di kanang bagong dulu. Hayo keluar siya, Darta. Bunge siya deh, ha? Atawa memang notorekin mana siya boga rasa siun nyin poe panuntungan. Darta. Darta. Pokna baringa jega di buruan. Sedeng anak buah namanu tiluan ting jaran teng di sisi anapun tangka cerme. Deket pangelatan manuk titiran.
Kabeneran harita teh aya nu diimah lintang ti aki Encon. Samalah ka karajol pisan balik ti tampian, jalan ka tukang. Atuh puguh aki Encon ngarasa kaget ku ngadenge sora nu ngagegero Mang Darta awong-awongan. Aing ngasaha cenah nu cocorowokan di luar teh. Mani matak Mang Hadiwangkeun akeureunnya. Jelema teh hidang jijo. Tiga belum cecengos ting cocorowokan di luar, gak jero waduh. Mun kedrok-kedrok mantonya. Muluk salam, assalamualaikum gitu. Si baduhul teh kaya kuan jigan, cocorowokan kos garong mesia. Mun kitu lain jalma atau satu pantas. Marana gejal maju. Nyarita nu bener da masyarakat kudu meuli. Aya-aya weh, aing mah sesekelan deh. Aki Encon ngagerendeng. Gegerendengan sorangan terus kajero rek muka panto. Kulut rak tulak panto dilaan sarta panto na dibuka. Ana breh teh horeng sasmita nuti disangka-sangka satung tunggu bakal datang. Nah, geningki minta. Sukan desa kita matak mangariwang. Genoi. Ulewek teh. Tepupupu buahin ugerokan di luar. Si horeng teh gening ani kayanya sasmita. Bening banget jadi dia. Sasmita si Janu kaget nitip kana bengit aki Encon. Si horeng pas Sasmita apalin ka aki Encon. Ngaso hila para mitra sadaya ngaso, ngaso. Sasmita para mitra sadaya kaget nu aya. Ningali aki Encon aya didinya kulantaran manah nage nyaho. Jeng apal ka aki Encon mah. Nada geslila dewek masih dia tejole si Amita. Hari lain mereka mah. Make los-los ka gunung jeung bieu kadengina ku dewek ngagegero si Darta sagala. Nah heuh kitu atawa beda dedengan dewek we kitu beda geus bonge kieu. Badak rek aya perlu ka si Darta, di dieu lain di mana teh si Darta teh? Nya, ieu samalah jeung dewek. Hari kitu naon perluna si lain make nanyakeun si Darta sagala. Rek mere pigaweun atawa rek mere pirejak ieu? Aki Encon jerut turun kalawan ngareret ka anak buah Sasmita nu keur ting jaranteng. Da. Nu badak lain rek mere pigaweun atawa mere rejeki. Rek menta tanggung jawabna ti si Darta deuleuh. Sasmita teugeug jeung budi kurawud haseum. Bu. Dina urusan naon atuh? Asara reuwas teuing hareran teuing make dipenta tanggung jawabna sagala. Imbok caritakeun dina urusan naon? Aki Encon talete kalawan neuteup seukeut kana beungeut Sasmita. Lah, teu perlu nyaho Mang mah. Pokona si Darta sina kaluar. Sabab eueuh hubungan jeung Mang. Sok sina kaluar heula Mang. Udah ditunggukeun kuring unggah ka imah. Lantaran lamun ditunggukeun kuring unggah ka imah bisi ngeun naon-naon. Sandeuna we atuh. Meureun pasti aya tindakan. Hayang mah kieu we. Sina kaluar si Dartana. Kena urusan kuring, Mang tong itu ikut campur kena urusan kuring. Sok, gacan. Inu matak, si Darta teh keur eueuy. Geus sapeuting tata si Darta teh teu balik-balik, punggu. Temal aki Encon leuleuy. Wah, bohong. Pasti aya di jero keur nyubut. Sok sina kaluar heula, Mang. Ceuk kuring ge udah ditunggukeun, kuring asup ka jero. Kuring menta kasadaran di Mang sanggan si Darta sina kaluar. Sok sina kaluar. Yeh, punggu eueuh. Untung nanaon dewek ngabohong teh si Aminda. Ongkohan dewek malain bolon kamari sore. Kitu deui ilaing kasebut geus kolot. Lamun aya mah pilaku si Darta teh nyamperkeun komo kitu ilaing dieu. Ngagegero bari cocorowokan. Nu tangguh si Darta ge moal sieuneu nyamperkeun. Masih nak nyamperkan si lain hari ayah di imam memerut. Jadi awal si Darta deh. Lu matak cek dewek awal di imam. Kalau cina? Hari nyarita naka dewek makir balang siar cina kadayo. Teng balang siar pagawean, teng balang siar rejeki. Kadayo cina bejana makidu. Tadi deh. Hari anak pemajikan araya. Matak anak panyajikannya gara weh kerbalik hula. Nampo imana ayah bejana lira uksa ku manusia nu tertanggung jawab. Manusia nu jalalah cina gitu. Matak diteang ku anak pemajikanana imana teh.
Eta ku arane aya jelema make ngaruksak imah batur sagala. Teuweuhun teuing. Teu bubuguh imah batur der atuh diruksak kumaha lamun dilaporkeun ka nu berwajib. Pan kudu murkeun dipenta tanggung jawab nya meuleuh. Temal aki encon ngabohong. Atuh reui beungeut Sasmita ngadak-ngadak beureum. Dumeh aki encon nyebutkeun imah Mang Darta aya nu ngaruksak ku jelema jahat. Lamun kitu teh mah asa kasidiran. Lain eta naon maksudna ilain rek minta tanggung jawabna ti Sidarta teh. Minta? Na Sidarta teh nyokot warang ilain? Na nganyuk duit ka ilain teu bayar? Na kumaha cing sok atuh caritakeun ka aing mah hayang ngarti geuleuh. Teu puguh teuing ngalengeun nya ieu mah teu ngarti mah. Buruk barak balaka. Ulah didingding keur di sindang siloka caritakeun sajelasna. Ame ngarti, aing ngarti mah bisa ngungkulanana. Kitu maksudnya. Dah. Barina ge teu kudu nyaho atuh, Mang mah. Ih, lain soal kitu Darta. Ari nyaho mah perlu deuleuy. Lain Darta, lewek masih minta. Oh, aing poho aduh sugan dikasih Darta. Minta mane masih suminta ja. Lain suminta atuh Sasmita. Tah, Sasmita poho aing geus sekolah teh euy. Hampura we euy minta ya. Sasmita hampura we. Jadi kumaha atuh? Nah, nyokot barang ilaing atawa nganyuk? Lain nyokot barang atawa nganyuk, tapi nganyuk pati deuleuh. Amuing amuing. Weh, jadi si lain datang ka dieu rek nagih pati. Rek nagih pati meureunnya. Aki Incon geus anggur seuri ngahehe. Si Ganu teu gini renying hareupan saurang jago. Jeung anak buahna tiluan nya téh mah Sasmita ponok jeung Teugeu geus teu ngajenan ka nu saluhureun ngasaha nu dipateni ku ilaing ku Sidarta téh euy ada kuring duanana jeung pamajikan iraha eta téh asa kakarang alih dewek mah Sidarta maehan anak ilaing jeung pamajikan ilaing geus aya geus dua bingungan nu ka tukang katingali ku ilaing nu jadi anak jeung pamajikan dipateni ku Sidarta. Hari katingali mah henteu. Nganu jelas anak yang pamajikan kuring korban. Kalawan roba ciri menjadi satu. Geus semua salah deui tina taksiran. Kana pasti didoliman ku Sidarta. Numatak ayeuna kuring ka dieu. Nyata rek nagih pati anak anak pamajikan kuring. Téh Sasmita napsuna ngakidira amarah teu kawadahan. Abeungeut keneuk lir beusi atah beuleum. Napsu luar biasa napsuna. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso. Ngadenge harita Sasmita nyarita kitu. Atuh aki Incon duluy seuri. Minja, lamun dewek seuri pasti disangka nyeung seurikeun ka ilaing teh. Ngan hate mah hayang seuri ku ngadenge kekecapan ilaing make nyebutkeun didoliman ku Sidarta sagala. Cara kitu teh ceuk dewek mah sarua jeung suudon atawa si lain mitenah ka Sidarta. Lamun kitu kadeuleuh atawa kadengnya ku sorangan aya paribasa teu nginjeum ceuri teu nginjeum mata. Sokomo bari dewek nyaho perkara Sidarta boga kalakuan nu nyimpang tina dadasar agama jeung dari agama. Tong ku ilaing diberesanana ku dewek. Cing atuh minta geura euy si lain teh euy. Urang rek ngalajur nafsu ngumarah-marah. Geus majeuna si lain kasebut cetuk kuis lilir atawa eling. Kalawan bisa bijeun adat anu ka tukang-tukang diganti ku kalakuan anu bae. Numatak nyalam yeuh nyalametkeun kana diri sangkan hirup aya dina kasampurnaan. Sabab bisa kabeh manusia kaasup diri dewek geuy moal langeng hirup teh. Moal langeng cicing dina harkat jeung darajat. Bari ti kitu eueuh nu nyaho kana akhir hirup. Iraha jeung di mana atawa ku jalan naon urang bakal pegatna pati. Dina geus pegat pati kalawan aya di jero kubur naon nu baris dibawa ku masing-masing. Cing. Aki Incon ngawawadian ka Sasmita. Dah, tong manjawi cambi turusan alam kubur jeung kuring emang lah. Saoba sih kena hirup, caritakeun ayeuna we urusan hirup parina ge. Teu ari-ari lah. Nguruskeun bangsa alam kubur 70 parina ge. Sasmita ngabalieur semu cucu. Wih, eta si eta nyarita.
Nya urusan hirup teh mah tapi kudu dipikirkeun hirup teh moalana, moalanggeng. Moal sabaraha ratus taun deui umur ilahing jeung dewek. Cing atuh minta jajauheun bisa nyontoan kana jalan baleng ka nu ngarora. Malah sakuduna disebut jalma geus kolot, disebut legok capak genteng kadek. Pinuh ku pangalaman jeung luang. Sakuduna mah payus mere conto nu hade ka barudak. Lamun boga kene anak bere conto nu hade. Tuntun kana jalan kasampurnaan hirup, sing asak ngaping ajaring, sing asak ngadidikna, sangka nu jadi anak kasebut anak anu soleh, anak nu berguna engkena pikeun nagara, bangsa jeung agama. Sabab tadi ge supaya paribasa, teng manuk teng anak meraku kunjungan, uyah matarat es kaluhur. Mang John, kuring sajauh-jauh di tanah Cibedug datang kaya tempat lain rek ngadon menta dipang dakwahkeun. Lain landung tabuh laku, lain lunta tanpa seja, lain kairin kucikili. Tapi kuring anu maksud nugis tangtu rek ngayakeun palitungan pati jengaran Sidarta, si aki-aki bohapu. Manusa tegablek kekenyos, manusa nuwek kagablek cucunga cuman taka kumawalingan yaya anak jeung pamajikan batur. Numatak teu perlu rubah catur tanpa bukur. Kadengin aku kuring asa atel yang ceria. Sing sumpahnya. Kuring itu di bawah tahan. Ngerti karena urusan ngadidik anak mah. Sabuk kuring di sekolot. Waktu asna se'e para mitra. Dwi kadihela carios nyambung judulnya nyaita Rukmini Nagipati. Mang Jaya sapara kancang ngatur kenuhun. Manga wilujeng kantun baik kasadayana permiyo.